Nada agung panunuhun, nada panjang pangampura. Duh, eta cenah kula. Agung nakanu di pararayun. Leres eta kula. Jembar nakasadayana. Kitu kula. Atuh kula luput nyuhunkeun di maklum, lepat nyuhunkeun di hampura. Sakedah kitu kula. Karek caleknya lemekan kedal ucapnya nyarita lalambik ki juru pantun. Kumaha cenah eta teh kula? Margi ai pantun makuratu moal katimu. Itu eta teh kula. Upan ditak moal kabuka kuresi moal kapanggi. Kunaon atuh nu kapanggi teh kula? Iwa ti katimu ku juru pantun. Duh, kitu kula. Nangis saur kecap ayat di baheula pantun mah daya coretanana. Ih, leres pisan eta teh kula. Kitu. Anu ngancikna bibirit leuwi. Urang kampung ngabau lisung nu tarolong biji ti kolong. Kitu kula. Imahna batu sartangtung. Duh, leres. Di hadepan ku handeuleum. Eta teh tihangan kuhan juang betahna di lebak cawene naon cenah pingaranana naon atuh eta teh kula teh cenah teh kula nyaeta putri geulis gagaweran kitu capetang tara nyarita amis budi tara seuri samping batik teh tungtungan diketek ti dipihane loh eta si goreng mun diseuseuh tara baseuh dipoe teh kalangkangan. Para lu narutus gunung palias narajang alas. Itu kula. Ingis nemerag pasir lungkawi. Eta kula pake ingis. Ya wadah tutung miritna. Laras. Manusa milari kipayah sacarana sacarana. Sekenapna itu kula. Hampura kasadayana kasindir kudu wayahna. Eta teh nya. Malah manarie pantun aya pulunganeunana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir poho kana seni tradisina. Da budak ayeuna moal apaleun kulanya. Naon harta kacapi kayu dawolong. Eta. Kuluwung diangkeun tangtung. Sumuh. Inang diangkeun badan. Duh. Awat diangkeun urat jariji nu ngahijikeun curug pamener saur indung leungeun ngalayutkeun. Duh, itu si goreng teh kula. Sri hurip tunggal jasmani tunggal ayeut jeung suara. Leres kula. Mangkana ulah rek pabentur jeung saur, ulah rek pabeulit jeung biwir. Kedah kitu kula. Mangga atuh urang kenur papayungkeun carita hudang wayangkeun. Nagri ka diungku gunung, nagara kasimpai ku lemah. Leres kula. Lemahna dengdek ngaler. Nah, ya pak alun-alunna gedong sigrong pajerong-jerong paseban patunjang-tunjang. Duh, ugi ka kitu kulanya. Ana pilikna meunang nyiksik. Pamikul meunang minggul. Leres. Diseret ku gelas hejo di leumeung ku kaca wungu. Duh. Kenteng dicampur kancana emas. Ugi ka kitu na kulanya. Suhunan pepentol inten. Tatapakan emas golondongan hampir 45 kiloan. Waduh, eta dugi ka kitu na kulanya. Urang kacarioskeun di hiji patempatan. Leres. Di nagara puseur bumi. Ah, eta kula. Aya hiji jama di sarengan nyenta kunyimas sutra ayunan. Sumoho. Kagungan putra na genep. Loh, eta teh kula. Eh kagungan putrana tujuh cenah wae. Eh, leres pisan kulana. Dai
baheula mah saur Wadidi teh mah guru besar Simkuring. Sungkuman. Teu aya nu ngaranna Senin, Salasa, Rebo jeung Kemis. Ai baheula mah kulah. Mohon Kiradi teh Ki Made. Eta Raspati Ki Buda cenah kitu wae. Nabi na teh kulah. Ieu mah mangku bumi nyalukan kana janten prameswarina. Leres kumaha. Anu geulis kawanti-wanti enahna kamaliwarna. Kitu. Pangabung kuwung-kuwungan. Taarna teh jia menterangan. Doh, dugi ka kitu nah. Waosna gulagu mantung. Leres. Pipina kutumbirian. Leres. Bitisna jantung sajak si tong broning manusia anu nyampa kana bitis anu geulis. Salah naon eta teh. Sireum jeung rametuk mantak ti selerat henteu para bitis anu geulis. Duh, dugi ka kitu nah. Bani kula masna pangihun. Da beja mah ceuk baheula. Kumaha eta teh? Dalang ruat oge nepingin ka kaedanan cenah ku urang dieu aya bejana. Eta teh kula kitu bener si goreng teh. Leyet dalang ruat. Kitu cenah wae. Leres kula. Ampun teh ngata bate engkang. Kitu kula. Mangga badaya pikir sati malana. Ieu geulis mawi diangkir ku akang. Kaya naon aja teh kula. Pan budak kurang teh geus ampir darewasa kan si bungsu karek umur 5 tahun. Akang teh dina wengi kamari kumaha ngimpen oge. Akang teh gaduh maksad jeung tujuan. Duh, kitu kula. Nyeta hayang ngajak tatane. Sabab geuning di nagara urang teh cenah ieu teh subur mamur gemah ripah loh jinawi. Leres pisan teh. Bro di jurung bro di panto ngalayah di tengah imah. Anu subur luar biasa. Cek paribasana. Dugi ka melengkung ngepucuk kawungna. Ngaberes tangkal jambena. Ngajajar pelak kalapakna. Pelak caukur menyerah cumu'u. Pelak kacangkur menyerah ngajajar. Pelak bontengkur menyerah ngajajar. Nan menguk nutu di pelak teh da eueuh nu mere binihna. Da moal-moal apaleun ka teu aya ku subur-suburna jaman harita. Kumaha eta teh? Da eta we cenah ceuk beja aki-aki oge naek kana tangkal jengkol lamun ragrag teh bari ruar rawel meunang meureun 40 kilo mah. Uluh eta bari ragrag teh ka kitu na pula. Mun sasaliksikeun si siaran parawan baheula jeung nini-nini baheula. Kumaha eta teh kula? Meunang kutu dina hulu nepikeun ka sagede jambu batu. Waduh, eta nepi ka kitu nyai baheula. Sagede kumaha lisanna kula? Ampun teuing tobat teuing cenah Kang. Kieu geulis. Ku akang nek ditaros cenah ieu hiji-hiji. Nyaeta ngeunaan budak kurang anu tujuhan. Kumaha eta teh kula kurang kali nu tujuh. Urang diajak tatanen. Ngancek beja atawa picek ilapan. Kumaha kula? Di mana aya tangkal kepuh tujuh tangkep aki-aki tah tidinya cenah urang teh kudu tatanen teh. Kitu cing goreng teh kula. Tos aya ciri na pangitna baheula. Cenah anu kararasep urang-urang. Cik naros siki hiji kulana. Ditaros anu cikal. Kasep ku
kumaha cenah kersa upami diajak tatanen ku ama? Kersa cenah ama. Anu kadua. Cing kumaha anu kadua? Kersa cenah Kasep. Mangga teh teuing cenah ama? Iringan. Cing nu katilu taros. Anu katilu kaopat kalima kagenep sarua nya eta hayang diajar tatanen. Duh kitu kulah. Cing eta kumaha ari nu bungsu kulah? Perang ditaros anu bungsu. Kasep. Hidup mayuswana karek 5 tahun lewihan. Karek milu kuah tatanen. Ah cenah ujang mah hayang tatapa wae hayang jadi raja di tatar Pasundan. Eta mah benten kahoyong kula. Ai tapi teu sawios teu naon Kasep. Sawios-wios kula. Da eta mah hak anjeun. Nah eta. Ieu anu tujuan tatan-tatan nek diajak tatanen. Leres. Persiapan anu nyadiakeun nyaeta. Boko salang sajeung sajabana sagala diayakeun sagala dibawa kulanya bong borosan bebeutian jeung sajabana kamu bibidihan tos dicana hayu cenah Kasep kade cenah Nyimas Dewi Sutra ayunan akang kudu dianteuran cenah sabara bulan lilana nah kitu. Ieun tujuan kebat lumampa sejak arek muluk ka leuweung anu aya tangara atanapi tanda nyata angkal kepuh tujuh tangkep aki-aki doh itu tos aya ciri mangga cenah tu abah hayu kedah miang iraha ayeuna keneh cenah Kasep. Bapak Suta Bapak Suti. Halo. Bapak Suta, Bapak Suti. Di tiung aku lalap. Hante suka hante sudi. Kunaon pake te sudi cina kula. Hante suka hante sudi di ciumanya manun dunya ngunjar lamar kudu ma anakan. Tekok kak daun takekok cis kacang pun cis ngerewe. Tekok kak daun takekok lang japi sisi jalan. Baru dah ulah carekdo, baru dah ulah carekdo, ayah aki urang bieu keur nuntun. Ujang susu lair teu karasa. Kini kini menang lima di kadang kunci sendiri. Kini kini menang lima ngalasuk di baleman. Kumaha eusina wae? Nini nini zaman ayeuna. Nini nini zaman ayeuna. Uukna mangayi di bareureuhan. Geus zamanna meureun wae kok. Da geus zaman teu budak teh kolot anu mah bareureuh. Komo kabogoh wadidi mah di gardu di beureumah. Saung jangkung
saungjang. Saungjang kung panjang jungjang hesedi hatepanana. Anu jangkung geningan di panjang megang. Anu jangkung panjang megang, aduh tegenah di kekepanan. Selawe 25 lepangi palepangi palepangi le. Selawe 25 meli kulit cengcahi. Awewe jaman ayeuna, awewe jaman ayeuna bisa ngalah duit yeuh jeungeun paraban salakina. Kumaha mama Ika cincin mama langit angkat ditatapnya tunggang pun birahingan numalah haulimu mengerti. Anjeun lawas iraha arek patepung emut wadidi nuju didamel di peta tadi bonyok panasan sok hayang ngara kacang. Ingin mau kawin deh, tinggal pemotongan wadidi. Jalan setapak, oh, anu loba bengkong. Cinta tresna, katembong opolibat. Kepala sadi awa-awa warawele nyeblak hati abdi masih pe sorot sahawat panutan wakuci kegulang. Mama cicih lagu yang tewas ciri wanci mama yuk rahit kudawa tata-tata-tata mama dede mama ayo anpaku rumah senang kisang cibu kamelang gambaran cerita lupi nu upang harapan maksa kepalintangan mama babalean pangalusna terhayang di daratan kasayang moal musna lembaran berat obat katutupku mega sorak cincin
kipun baca pasanku buat Mama Dede. Alah, gitu. Mohon Mama Dede, mohonnya wilujeng suping. Alhamdulillah wilujeng patepang dangu sareng seni pantun ruatan anu dipimpin